Jadi di poe di SMP Opa Cinusa aya 3 murid di kelas 8G anu Badungna. Anu naramina nyaeta Ojan, Fatur sareng Andi. Di kelas 8G teh keur diajar ngan teh aya guruna. Di jero kelas Fatur bosannya di kelas mau guruna boleh yuk. Kamu ayo wae. Fatur regen teh. Ayo tuh, kamu mah sampai di ieu, tekan bae ieu. Ada sapoe di ya tuh. Ayo. Ojan, Fatur sareng Andi sibuk mangkat bolos sakola ngan ditegur ku Ajeng sareng Putri. Marane rek marangkat ka manana? Nomor bala tuh Kumaha urang urang rek kamana ge, kayak urusan maneh. Urang beda. Awas sama mana bekerja, mau mana bekerja, ini mah aman kelas. Urang beda kan jane mesti barang muan baru daftar. Ajeng sareng Putri mangkat ke ruang BK ngabejakeun Ojan Fatur sareng Andi ka ibu kemudian Kalau beneran disadar mah. Jadi bisa kan urang ajakeun we ka Budina. Kemudian iya lagi apa? ayo yuk ngabejakeun we yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga cantik kan? Iya Bu, barudak. Iya Bu, di kelas abdi teh aya barudak anu baros wae da peda teh aya guruna. Mohon Bu atas saminggon bolos sakola wae. Saha di kelas mana? Di kelas 8G Bu nyaita Andi, Fatur sareng Ojan. Barudak eta deui nya. Nuhun Bu, nyantos nuhun laporan kerek diurus ku ibu. Oh nuhun atuh Bu. Nya nuhun neng pona. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam Bu. Waalaikumsalam. Ojan, Fatur sareng Andi terus keluar di sekolah. Di orang bolos sama mana ya? Kumaha lamun ketemu Jilian? Orang mah yuk boleh, mau atur. Ayolah, urang makan. Cabut lah. Ojan, Fatur sareng Andi geus mangkat ka sakola. Poe Seninna Ojan, Fatur sareng Andi asup deui ka sakola. Ajeng mere beja ka maranehna yen dipunggil ku Budian. Andi, Fatur, Ojan di kita ka ruang BP. Mau orang aja masalah, kemudian Nyamuk juga heula ka ditu. benar mana? Bener, mudah mana dibabarkeun di sekolah. Daripada orang nganggarkeun, ayo orang kan itu. Ayo. Ojan, Fatur sareng Andi mangkat ka ruang BK bari nage sadieuna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sok kalau masukkan atuh eta baju teh. Sok jika nu baju lange teh. Sok buru cari. Lagi nambul hati saya barangkali Anjeun warna Andi Fatur sareng Ojan lain. Aranya bara waktu lainnya. Bentar Bu. Nu bener, laporan ya. Nyambung arah saparos, tapi abdi mah teu ngajakan Bu. Ah, aya nama tong silih salah dan loba bukti jeung laporan ada. Ya, surat bikin ke kolot aranjeun isukan kudu datang di kolot. Nyamun atuh abdi tiluan mah tadinya uang beranya Bu. Nya toko isukannya. Pun Bu, betulnya Bu. Endingna kolot Ojan, Fatur sareng Andi teh ka sakola. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga kalebet punten Bu ieu bade sareng wali saha? Abdi
sareng walina Andi Bu, atau sareng ojan teh sedulur abdi. Kalau tas sepatu sareng ojan teh terus almarhum janten abdi lain-lain kita. Iya Bu, Andi tapi sareng ojan teh pada asup sekolah atau seminggu bolos wae. Geus Bu, udah unggal dinten masuk angkat wae ti bumi mah. Dasar barudak bangor. Abdi ngagaduan sekolah teh asup jeung barudak kelas yang bapak ojan jeung Andi teh sok baros di tempat dia. Leres di. Ya mak, angkurannya mak. Astagfirullah, marahnya pasti sakalakeun mahal-mahal di dia. Tapi barang-barang neng pos gitu. Barang saya kan juga emak yang jadi kulit pabrik. Angkurannya mak. Iya Bu, abdi sareng guru lain geus barani ya di tiluan bade di doa di sekolah ieu. Bu, pasien dari anak Bu. Abdi janji bakal ngerubah sikap abdi Bu. Bener bakal janji mau bolos sekolah deui. Demi Allah Bu. Abdi pada abdi. Nyontoh satu aya nama kieu we ieu tiluan teh jadi di DO tapi diskor seminggu teu menang sekolah heula. Oh, tuh belum bisa Bu. Iya mun sami-sami satu tahun terus dapat pasti. Kita sami-sami ngumputannya pasti jalan ya. Mun Bu sami-sami harus dapat mesti. Mun Bu punten. Punten ya Bu, assalamualaikum. Salam. Pak. Tuluy sanggeus diskor saminggon, ojan batur sareng Andi asup deui ka sakola. Ayeuna maranehna teh geus saladat moal bolos sakola deui. Stop. Salah